Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdillahu fahuwal muhtadi wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faya ibadallah rahimakumullah. Ikhwati iman kaum muslimin, alhamdulillah tepang di dina wengi Rebo serta kanggo ngamangpaatkeun waktos minangka salah sawios bukti syukur urang ka Allah, mangga ieu waktos urang gunakeun kanggo ngadereseula sabaraha ayat dina surat Fussilat urang kawitan tina ayat 2:6. Nari waktos wengi rebo kamari urang ngawitan ti awal. Ayeuna urang kawitan ti ayat 2:6. Waqala. Tos kapernak. Iya. Ayat 2:6. Mohon. Mangga upami parantos penak urang kawitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qala alladziina kafaru la tasma'u. Ulah ngadarengikeun lihadal Qur'an wal gaufi, jeung garanggu ku aranjeun eta Al-Qur'an, la'allakum taglibun, arunggul, falanudziqanna nyatang tu kaula baris nibankin alladzina kafaru adaban syadida wala najziannahum, yang tangtu kaula baris ngawales kamanehanana aswa kunu leuwih goreng alladzi kanu yamalun tibatan nuku maranehna di parigawe. Dalika jazau a'da illah, pikeun musuh-musuh Allah annar, lahum fiha eta neraka darul khuld, tempat anu langgeng, jazaun jazaan minangka walasan bima kanu kemuktian mana ya'malun. Abi ayatina kana kaula yajhadun barantah. Wa qala alladzina kafaru rabbana, nun gusti pangeran abdi sadaya, arina dintonkeun ka abdi sadaya alladaini adallana, dua golongan nutos nyasarkin ke abdi sadaya, minal jinni wal insi, naja'al huma tangtu abdi sadaya baris ngajadikeun duanana tahta aqda mina yanapin dampal-dampal abdi sadaya, liyakuna supaya duana jaradi minal asfalin
diantara nupang haran dapna. Innalladzina qalu Rabbunallah tsummastaqamu. Terus aranjeunna paran cek tatanazzalu baris lalungsur alaihim almalaika Allah takhafu yen aranjeun tong sarieun wala tahsanu wa abshiru jeung aranjeun kudu barungah bil jannah allati ada surga teh kuntum kum si aranjeun tu adun di jarang jian nahnu kaula teh abkuring sarea teh aulia hukum pemimpin pemimpin aranjeun fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tadda'un kuaranjen dipikat cam-cam nuzulan minangkaidangan min ghafurin rahimin anu maha asih wa man ahsanu tehaya nulewi hade kaulan ucapanana mimman da'a tibatan jalma anu ngajak ngajak ilallah karena kata wihadan ke Allah wa amila saliha minggawe ma salih wa qala innani minal muslimin sanyana kaulate ti antara anu sumerah diri wala tastawi al hasanah wala sayyi'ah kagorengan idfa billati hiya ahsan lewi hade faidal ladhi nya upama jalma anu bainaka wa bainahu manehna adawah aya mumusuhan kaannahu seolah-olah manehna teh waliyun hamim sobat dalit wa ma yulaqaha jeung teu dipaparin masalah eta illal ladzina sabaru wa ma yulaqaha teu dipaparinkeun masalah eta illa duhadin nu kagungan bagian sae azimin nu agung nu loba wa imma yang upama yan sagonnaka nagoda kanyin Muhammad minasyaiton nazgun fastaid billah innahu mantena teh wassami' mantena maha ngadangu al-alim anu maha uninga wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wasyamsu wal-qamar la tasjudu aranjin tong sarujud li syamsi wala lil-qamar wasjudu lillah alladzi khalaqahunna maranehanana ing kuntum mun kabuktian aranjeun iyahu ngan kamantenna ta'budun fa in istakbaru mun mayana sarombong falladzina nya para malaikat anu inda rabbika yusabbihuna lahum
kaman tana billaili wan nahar wahum la yasamun wa min ayatihi annaka tarol ardo ningali ye bumi te khasyiatan cengkar faida nyaupama angsalna alaiha alma'a ihtazat bekah warabat ihtazat naon ihtazat usik gerak warabat yang bekah mekar innal ladhi sanyana anu ahyaha hidupan yang tabumi tela muhil mauta estu nu ngahirupkeun nu parae innahu ala kulli syai'in qadirun innal ladzina yulhiduna ngabarangkang fi ayatina la yakhfaun mana manya rumput alaina pikeun kaula apa mayulqa naha jalma nu dibalangkeun finnar khairun amman yati aminan bari aman yaumal kiamah ilamu anyakeun ku aranjeun masyitum imalu imalu prak parigawe ku aranjeun masyitum sakarep aranjeun innahu mantenna bima ta'malun aranjeun marigawe basirun innal ladzina kafaru bidzikri kana alquran lamma ja'ahum nalika alquran datang ka mahana wa innahu eta alquran teh lakitabun astu kitab aziz nu mulia la ya'tihi teu datang kana eta alquran al batil kabatilan mim baini adai ti hareupeunana wala min khalfi teu datang ti tukangeun nana tansilun min hakimin hamid ma yuqalu teu dicaritakeun laka illa ma qad qila naon nu geus diucapkeun li rusul min qablik inna rabbak ladu faghfirah wa du iqab alim anu perih alhamdulillah insyaallah enak urang alih kana ayat 44 tugi ka 46 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau ja'alnahu Qur'anan 'ajamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuh walau ja'alnahu pamang walaula
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها من عمل صالحا فلنفسه وما ربك بظلام للعبيد وما ربك بظلام للعبيد ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي للذين
آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءً والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى والذين لا أُولَئِكَ يُنَادَوْنَ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما رب بظلام للعبيد وما ربك بظلام للعبيد ya sarang wang sulan mangga walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu ajamiyun wa arabi qul huwa lil الذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أُولَئِكَ يُنَادَوْنَ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب
Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Walau jeng lamun ja'alnahu kaula ngajadikeun eta kitab teh Qur'anan ajamian, Qur'an bahasa asing, laqalu tangtu maranehna ngaromong laula nahente pusilat diwincik ayatuhu ayat-ayatna a'a jamiyun na pantes bahasa asing wa arabi sedengken nu diwahyuanana urang Arab. Kul caritakeun ku anjeun Muhammad huwa eta Al-Qur'an teh lilladzina amanu keur jalma-jalma nu ariman hudan pituduh wasyifa jeung obat walladzina la yu'minun sedengkeun jalma-jalma nu teu ariman fi adhanihim dina celi-celi manehana waqrun aya cocok panutup wahua sarta eta Al-Qur'an teh alaihim pikeun maranehana mah ama dilolongkeun ulaika tuh itu teh manehanana yunadauna digararoan mimmakanim ba'id di tempat anu jauh walakot jeng temen ataina kaula geus ngadatangkeun Musa kanami Musa Alkitab kitab pakhtulifa nya dipacengkadankeun fihi eta kitab walaula jeng lamun henteu aya kalimatun katangtuan hukum katangtuan kecap sabaqot nu geus tiheula mir rabbika ti rabb anjeun laqudia tangtu diputuskeun bainahum di antara maranehna wa innahum jeung sanyana mahna teh labi syakin estu aya dina karaguan minhu na eta Al-Qur'an murib anu ngamang-mangkeun murib anu ngamang-mangkeun tiasa labi syakin aya dina kamang-mangan minhu tina Qur'an murib nu ngaragukeun teu langkung bulak-balik mangga manamila sabaya anu milampah solihan kasolehan amal saleh fali nafsi nya keur dirina wa manasaa nya sabae jeung sabae anu milampah kagorengan falaiha nya tanggung jawab dirina wa ma rabbuk jeung henteu pangeran anjeun yudzallamin ngadolim lil abid kah para hamba lil abid kah para hamba walau jeung lamun ja'alnahu kaula ngajadikeun eta kitab teh Qur'anan ajamian Qur'an bahasa asing. Laqalu tangtu mehna ngaromong. Laula pusilat naha teu diwincik.
ayatuhu ayat-ayatna. A'a jamiyun na pantas Qur'anna bahasa Arab bahasa asing wa arabiyu jeung nabina urang Arab. Bul caritakeun ku anjeun Muhammad. Huwa eta Al-Qur'an teh lilladzina amanu keur jalma-jalma nu ariman hudan pitutuh wasyifa jeung obat. Walladzina la yu'minun sedengkeun ari jalma-jalma nu teu ariman fi adhanihim dina celi-celi manehna waqru aya cocokan. Wa huwa jeung Al-Qur'an alaihim pikeun manehanana ama dilolongkeun. Ulaika tuh maranehanana teh yunadauna digareroan mimmakanim baid di tempat nukacida jauh. Walakot jeng temen ataina Musa kaula ges maparin ka Nabi Musa alkitabah kitab pahturifanya dipacengkadankin fihi eta kitab. Walaula kalimatun jeng lamun te aya katangtuan ucap sabakot nugis tihila min rabbik tirob anjin lakudia tangtu diputuskin bainahum diantara maranehna. Wainahum jeng sanyana manehna teh lapi syakin estu ayayna kamang mangan minhu tina Al-Qur'an murib nu ngaragukeun. Manamila sabaya nu midamel solihan amal soleh falinapsih nya keur dirina. Waman asaha jeung sabaya nu milampah kagorengan falaiha nya tanggung jawab eta diri. Wama robuka jeng hente pangeran anjin bidzolamin ngadolim lil abid ka hamba-hamban. Mangah walau ja'alnahu eta kitab Qur'anan jamia laqalu laula pusilat ayatuhu ajamiyun naha Qur'ana bahasa Arab bahasa asing wa arabiyu sedangkan nabina orang Arab. Kul huwa lilladzina amanu hudan wa syifa walladzina la yu'minun fi adhanihim waqr wa huwa alaihim ama dilolongkeun. Ulaika yunadaun maranehna digara mim makanin ba'id walaqad ataina Musa alkitab fakhtulifa dipacengkadankeun fihi eta kitab. Walaula kalimatun katangtuan kalimat kecap sabakot min rabbik lakudia bainahum wa innahum jeung sanyana maranehanna teh la bisyakin kamangmangan minhu kana kitab murib anu ngaragukeun. Waman man amila
sabaya anu migawe soliha fali nafsi waman asa'a yang sabaya anu migawe kagorengan falaiha menjawab dirina wama rabbuk jeng te pengadaan anjin bidolam ngadolim lil abid. Jeng lamun mah kaula ngajadikeun eta kitab teh Quran bahasa asing, tangtu mana bakal ngaromong. Nah atuh teu diwincik ayat-ayatna. Na pantas Qur'anna bahasa asing sedengkeun nabina urang Arab. Bejakeun ku anjeun Muhammad. Ari Qur'an teh keur jalma-jalma nu ariman mah pituduh sarta obat. Sedengkeun ari jalma-jalma nu teu dalek ariman dina ceuli-ceuli mah aya tutupan aya cocok. Nya eta Al-Qur'an teh pikeun manehna mah ngahaja dilolongkeun. Tuh manehna teh digareroan ti tempat anu jauh. Jeung teman kaula geus ngadatangkeun ka Nabi Musa Al-Kitab. Nya eta kitab teh dipaceng kadankeun. Lamun mah teu aya katangtuan kecap nu geus tiheula ti Pangeran anjeun. Tinangtu eta perkara teh diputuskeun di antara maranehanana. Jeung sanyana ari maneh teh ayana kamangmangan tina Al-Qur'an nu ngaragukeun. Sabae nu milampah kasolehan nya kauntungan ganjaranana keur dirina. Sarta sabae nu milampah kajahatan nya cilaka tina kaya kejahatan teh tanggung jawab dirina. Sarta ari rob anjin henteu ngadolim ka hamba-hambana. Iwatiman rahimakumullah. Urang parantos uninga tina surat Fusilat yen sabada Allah nyatakeun Hamim terus tanzilun min rabbil alamin terus Qur'anan Arabia gitu kan ayat Qur'anan Arabia kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabia itu dina ayat awal-awal surat ayat anu ka tilu. Nah tipayun kantos dieceskeun. Naha Al-Qur'an dilungsurkeun ngaho bahasa Arab, henteu ngaho bahasa Sunda. Nyamun make bahasa Sunda tangtu ngapicung nyahulu maung. Hare-hare nu narimana urang Sunda, Qur'anna bahasa Arab atawa mun narimana urang Arab bahasana bahasa Sunda itu bakal hare-hare. Anu pokok Qur'an teh jadi pituduh. Ari nu kasebut pituduh daek teu daek kudu pikahartieun. Mana mungkin jelema bisa ngarti kana kecap-kecap anu teu kapaham. Najan rolang najan dipanjang lebarkeun penjelasanna teu ngartieun mah kana omonganna anger bae. Ngaraga meneng ngahuleng teu aya hartina. Nah atuh Qur'an dilungsurkeun pake bahasa Arab lantaran memang nabi nu ngawitan nampi wahyu ti Allah Ta'ala semesta terasna disebarkeun ka urang-urang Arab. Da Al-Qur'an teh kapan hudan pituduh. Nu kasebut pituduh tangtu kedah kaharti. Nah ayeuna sabada panjang lebar jalma-jalma urang Arab jeung sabudeureunana loba nu teu narima kana Al-Qur'an teh bari
marahna sorangan ngerti. Kalakanga haja marahna teh nuduh nu lain-lain. Pajar eta mah lain wahyu tapi ucapan tukang sihir. Eta mah sihir nu diulik. Eta mah dongengan-dongengan nu ditekeun jeung saterusna. Bari marahna sorangan teh apal ngarti. Da memang ku bahasana. Ngan ku embung-embungna narima kekeuh we loba alesan. Cacak bahasa Al-Qur'an teh ngango bahasa Arab nu langsung kumana kahartieun. Tayeuna ayat ieu. Pami Allah teh ngalungsurkeun Al-Qur'an teh ngango bahasa asing. Punten. Nu disebut bahasa asing teh para sadrek gumantung anu narimana. Bahasa Sunda keur urang Sunda lain bahasa asing. Tapi bahasa Sunda keur jalma-jalma sajen sebut teh keur urang Malaysia itu bahasa asing. Bahasa Indonesia di Indonesia mah teh asing. Da nyaritana bahasa Indonesia. Tapi lawan bahasa Indonesia dianggap urang Inggris bahasa asing. Bahasa asing, bahasa Inggris cek urang Indonesia, cek urang Inggris malin bahasa asing. Da bahasa manehan ana hartina nu disebut bahasa asing teh bahasa nu teu digunakeun di tempat eta. Rek naon we eta mah. Ulah ngabogaan harti yen bahasa asing teh salian bahasa Arab sanes. Bahasa Arab pribadi keur luar-luar urang Arab mah bahasa asing gitu. Jadi sanes masalah macamna bahasa Arab, Inggris jeung Sunda na sanes. Tapi bahasa-bahasa eta nu teu dipake di hiji tempat keur urang dinyamah disebutna asing. Gitu. Bisa bae urang oge kana bahasa Jawa nyebut asing. Teu ngarti narawe coy urang urang wetan teh ku bahasa Jawa molohok teu ngarti ngarti. Madenge urang Batak ngorobrol pacental-cental siga siri sentak siri sorongot naon teh ngomongna asing teh nyaho. Da teh urang Sunda ngobrol ana lemi make lagam si anyur dengikeun ku urang Batak siga nyanyi gitu kan beda. Jadi bahasa asing teh sanes bahasa Arab Inggris sanesna nyata bahasa nu lain bahasa di tempat eta gitu. Nah tadi diuningakeun Quran dilungsurkeun ngan bahasa Arab. Nah, lantaran jalma-jalma kalebet nabina memang urang Arab. Quran fungsina jadi pituduh tangtu kudu kaharti bahasana. Ku bahasa anu kaharti bae da bahasa manehanna loba urang Arab nu geugeuh teu percaya. Malahan nyaritakeun disebutna nu sejen-sejen. Upamana ye Allah teh ngagugu we kana komentar maranehanna. Dilungsurkeun we Quran teh make bahasa asing kita tah. Teu langkung bari ngobah bahasa Jawa, ngobah bahasa Sunda, mangge bahasa Bugis teu langkung. Bahasa Inggris turunkeun ka Nabi Muhammad. Ah, punten. Itu geus moal bawa. Ku bahasa pribadi nawae dianggap aneh, diapilainkeun, diwadulkeun. Komo lamun Quran make bahasa lain asli bahasa manehanna laqalu tangtu ngaromong ta. Urang ditu teh harita. Ah kumapokna teh laula pusilat atuhu naha tu teh diwincik ayat-ayatna teh. Maksudna kieu? Keun lah Qur'ana make bahasa Inggris. Tapi aya kitab sejen dina terjemahan make bahasa Arab. Jadi aslina bahasa Inggris, terus aya pusilat wincikana dina bahasa Arab. Kitu. Jadi naon bae nu dilungsurkeun ku Allah sanajan merenah tepat
pas kaharti keur jalma-jalma nu eueuh karep tunduk mah anger we bakal neangan alesan. Malahan lamun tadi dianteur basa Al-Qur'an turunkeun ngobahasa asing disagedengeunana mana atuh wincikanana kunaon teu dieceskeun bakal ngomong saterusna pantes kitu ari Qur'anna make basa asing ai nabina urang Arab teu hideung ieu mah abeki kitu nu mawi nutur-nutur ka hayang jelema moal aya angeusna. Komo lamun ngudag-ngudag lamun ngilu ka jelema nu loba tingkah nu loba pola mata klieur ayeuna ngomong A isukan B terus pageto oh lupa-rupa nu mah nu balik cik mana balik gabe oge da tujuan urang mah lain kadinya hayang ngacaukeun oh kitu. Ah prasrek jadi badeku bahasa naon bae Al-Qur'an dilungsurkeun tetep keur jelema nu teu iman mah moal aya hartina cacak-cacak diturunkeun make bahasa pribadina masih keneh kekeh teu percaya neangan jalan anu sejen nuduh-nuduh nu teu bener. Ah hiji maka dina ayat salajengna Allah nandaskeun kul bejakeun Muhammad huwa eta Al-Qur'an teh lilladina amanu hudan wa syifa. Qur'an nu diturunkeun make bahasa Arab lain bahasa asing teh keur jalma nu ariman mah jadi pituduh jadi padoman hirup nu asalna lalampahan teh teu merena boga lalampahan teh loba ti soledatna turunkeun we Al-Qur'an mangrupa padoman hirup oh kudu kieu geuning teu meunang kitu bener ieu teh salah itu teh bener oh nya kaliru pikiran teh jadi pituduh pikeun ka dinyatakeun Allah ngaluarkeun jalma nu ariman tina minat tulumat ilan nur tina sagala kapoekan teh nyaho kana cahaya sagala apal. Jadi Al-Qur'an jadi pituduh. Pituduh keur diri sangkan awak ulah ti soledat lampah. Merenah dina katangtuan Allah Subhanahu wa taala. Dieta. Nu kadua, disagedengeun Al-Qur'an jadi pituduh jalan hirup teh wasyifa jeung obat. Punten obat pelebah dieu lain model bodrek. Obat teh dieu sanes palebah seperti obat nyeri beuteung sanes. Punten Bu, Pak, di sababaraha tempat kapungkur simkuring geuleutik aya jelema gerering da pedah nyaho yen Qur'an teh jadi obat di daruruk Qur'an teh tos kitu silalatuna ditinyuh dijadikeun cikopi terus diaruyub barang ditanya nah abet kitu heh kapan obat Qur'an teh oh dan nuduruk malain Qur'an atuh naon nuduruk naon kertas nu diduruk lain Qur'an nu diruk mah kertas da Qur'an mah moal kaduruk naha Qur'an mah abstrak punten prasrek nu cepeng ku prasrek eta lain Qur'an eta mah mushaf Qur'an mah kalamullah nu ditulis bentukna kitu nu dicepeng sanes Qur'an Qur'an mah teu bisa cepeng dikersakeun tah dianggap Qur'an mushaf teh pupus kabeh sok teu ayakeun wani nyebut Qur'an moal. Jadi hartina Qur'an mah lain barangna eta tapi kalamullah nu ditulis kitu bentukna. Tuh. Yawtiman rahimakumullah. Seterasna Allah taala nganyatakeun syifa obat mangrupa panawar pangpangna
nupatula patali jeung panyakit ati. Belikan hasud, gede amek, jail, tedegler, hayang puas, lajang hawak, ah rupaning penyakit hati we. Kukuran dihantem diberesan. Iwati iman remakumullah. Allah tas negeskeun yen ari jelema teh li hubbil khairi la syadid, karena cinta harta naker luar biasa. Wah, di mana baya harta diudag. Malahan kuoma irama mah dinyanyikeun rubiah. Diarudag ku jelema sanajan nepi ka ujung dunia. Wani ngorbankeun jiwa raga arek mudag rubiah. Akibatna loba jelema nu ti bebas, nu ti soledad lantaran mudag-mudag duit bagian tina harta. Naker. Geus beunang teh duit. Aya karep pikeun marsihan eueuh. Nu penting mah geus beunang kusorangan. Dibikeun lebar da meunang usaha. Nu matak nepi ka ayeuna oge anger loba jalma-jalma najan urang Islam palabah datang kewajiban infak jeung zakat hare-hare. Malahan sakapeung mah sok papaehan, untung teu paehnyaan oge gitu. Papaehan teu boga jeung sabangsa rupa-rupa. Nah eta teh panyakit hate, hawak teh. Kukuran diomean, diubaran. Nepi Al-Qur'an nyelaskeun innal ladzina yaknizuna dhahaba wal fiddata terus teu diimpakeun teu dibersihan, engke teh bakal dijadikeun licinan. Di poe kiamat teh patukwa dilicinkeun kana jibahuhum, kana tarang, kana duhur, kana bagian gigirna. Malahan sabahagian kuna jelaskeun bakal ngajanggelek jadi oray. Dilempengkeun, dilempengkeun, lempengkeun terus katerangan sejen nguningakeun sangkan jelema daek tulung tinulungan. Boga rasanya ah perhatian kan leutik ka asup kanu yatim. Disebutkeun ku Al-Qur'an nu sok ngabohongkeun ngana agama mah nyata padalikal ladzi yad'ul yatim wala yahudu ala tu'amil miskin. Omean hatena teh, omean hatena teh. Punten prasad rek mun teu lepat simkuring kantos nganarangkeun seratan salah sawios sastrawan dimuat dina risalah dokter rohani jeung dokter jasmani. Anu paling berat jadi dokter rohani. Jadi dokter jasmani mah enteng. Naha? Lantaran dokter jasmani mah nu geringna sadar sorangan. Nyeri cangkeng, liur, kan gitu, batuk, bengek, sadar. Lantaran sadar kena penyakitna, najan tadi undang ku dokter ke datang sorangan. Ngabejakeun diri abdi kieu-kieu, cek tos salami eta teu damangna. Tos tilu minggona atuh lami-lami teuing. Kuh, dibubak dibeberkeun kabeh. Der teh da boga karep hayang cageur jeung sadar kana kasalahan. Injeksinya teu langkung dokter lah, nu penting anu cageur. Injeksi teh nyeri, muringis. Petur teh nyolok. Ka jelema eta teh kala dibere duit. Kunaon sadar kana penyakitna. Titah meuli obat ditebus da hayang cageur. Geus kitu teh, terima kasih dokter balik teh, jaba nyeri, jaba muruhan, ngahaturkeun nuhun. Naha? Lantaran manyakit jasmani mah jelema sadar. Nuripuh mah ngomean penyakit rohani. Arang-arang jelema anu ngahanya datang ka muallim, ka kiai, ka ustad, ngabejakeun ustad, abdi teh gaduh panyawat koret teu pernah. Abdi teh hasud wae ya teh kumaha henteu.
malahan lamun ngahajat di geroan ku dokter rohani terus ditanya parantos sabara halami kaungan penyakit koreteh meureun teu nyabok gitu kan da teh sadar lantaran teh sadar karena kesalahan boro aya karep hayang berobat nalika diterangkeun oge kalah ka ngamuk itu berat hese rek calageurna teh penyakit rohani mah kudu datang tina kasadaran pribadi. Nah gitu para sedek sadana. Syifa Al-Qur'an mangrupa obat lima pisudur keur sagunaan diri itu tetep gumantung kana kasadaran jelemana sorangan. Naha sabab Al-Qur'an najan dibelel-belel diterang-terangkeun dieces-eseskeun ninggang di jelema anu teh sadar kana penyakitna palaka keuheul kaundrangkeunna teh. Tibahula ngomong masalah zakat weh. Gandeng ngadengan lagi, daeng geus nyaho. Ayo perak mah henteu ngan ngamuk kok gitu. Dar teh diterangkeun penjelasan panjang lebar. Ah, panjang-panjang ti ngomong. Tibaheula lagi ngaji mangan dua, cokot nu hade tinggalkeun nu goreng geus sek kitu. Bari ageur eueuh karep. Diajak kana hade mentun, dicarek kana goreng ngeureuyeuh. Ah, gitu. Naha penyakit hate? Talamun Al-Qur'an digunakeun dipake bakal kaomean sorangan. Rupi-rupi penyakit dengki, cail, sirih, hasud, malahan kaasup penyakit musyrik ka Allah Subhanahu wa taala ku Al-Qur'an diobaranana. Jadi kitu, sanes mangrupa penyakit anu rupana jasmani. Nabisa Al-Qur'an dipake ngadua pikeun ngubaran penyakit jasmani bisa. Tapi lain Qur'an jadi obatna sanes. Qur'an mah sawatas doa kitu. Nu ngabulkeun sareng teu mah Allah. Kayaning Rabbana atina fid dunya hasanah itu sababu nuzulna patula patali jeung jelema nu gering. Gering naker. Aya jalmi di zaman Rasul teu damang wales kulami lamina teu damang nepi ka digambarkeun mislul farah seperti anak hayam mah ngasawangkeun ku ibu bapa anak hayam teh sakumaha geus kabaca kana anak hayam mah leutik ngoleang hampang teh jelema teh digambarkeun seperti anak hayam. Tos kitu Rasul ngalayad sareng nusanesna. Nalika ngalayad Rasul tumaros. Saderek dupi saderek sok ngadua ka Allah. Kontenan we Rasul sering abdi ngadua teh. Cing-cing kumaha eta ngadua ka Allah teh? Kieu. Eta jelema teh ngarti yen satiap kasalahan bakal dipeta tanggung jawabna bakal beurat rumasa. Karena kesalahan siun ku ancaman ngahaja weh nyuhunkeun ka Allah kieu Rasul ya Allah upami seg salira masih keneh keukeuh badana ros ka abdi nakonan abdi piwarang nanggung jawab kesalahan abdi engke di akhirat abdi nyuhunkeun tamplokeun we sadaya panyawa teh ka abdi di dunia. Catatan abdi engke di akhirat bebas taya patarosa naon-naon. Tong ditungtut deui, pokana mangga we pasan tumplekeun panyawat ka abdi sagarupina. Subhanallah. Barang Rasul ngadangu jawaban teh jelema, anjeun nyaoskeun la tutiquhu wala tastati'u. Anjeun moal mampu jeung anjeun moal bisa. Boro-boro kabeh panyakit tumplek sakalian nyeri huntu oge segala tengena. Mohon bu punten entong laba-laba huntu wehici. Alah nu gandeng langsung we kana otak teh panas. Lantaran katambah karas. Dar teh jelema anu karaos, karaos ngamek padahal dagang kaos. Gitu punten basa deh. Nyeri huntu geus teu sagala metu teu bisa sare barang dahar teu nikmat pek tambah hiji deui ku ambeien ka dinya kitu dibere dua ah pohara tambah deui ku liver
tamah deui ku naon ieu teh sok pohoan teh bikun atawa naon anu sok berat sebelah sirah teh vertigo itu hag siapa cangkeng asa ngajengak tuur ngeleper biti sing sireumeun anger terus irung ngucur teu eureun-eureun mata belek hantem ah kira-kira kumaha tah boro-boro moal bisa dibere sapanyakit oge berat. Nah punten prasadek najan jelema anu ngabogaan panyakit rupa-rupa terus manehanana anger bakal ngarasa tapi sikapna pura-pura najan panyakit rupa-rupa punten. Ninggang anu paling berat di antara sejumlah penyakit rupa-rupa bari pura-pura teh paru-paru benang nih ayo siare kumaha moal moal bisa diwati marhamullah rasul nyebatkeun la tutiquhu wala tasati'u moal bisa anjeun moal mampu moal bisa alatanu kumala mun kieu we ngadua teh atuh kapan anjeun teh kan hayang salamet dunya akhirat hayang ku bebas manun ki anu ateh robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar brai we ka harti bener euy dunya menta hade akhirat menta hade di akhirat engke selamat tina neraka wahnya digentos doana teh teras-terasan macet numutkeun penjelasanna tafsir Mukasir nyatakeun kersakeun damang. Jadi para sadaya kalamun ngadoa misalkan gering teu pagelan para sadaya ngadoa ku robbana atina fid dunya hasanah teu pagelan mangga tapi ulah dianggap yen robbana atina fid dunya teh obat sanes eta mah doa kitu da obat nu dimaksud Al-Qur'an mah nyaeta syifaun lima pi sudur nu air jeroh hate. Nah, syifa keur nu iman mah kitu. Iwatu iman simkuring jelema sami sareng watu iman. Mineng ngarasula. Lain osok mineng gitu, mineng ngarasula. Teu kaop meunang masalah langsung keuheul amak-amakan. Itu inget teh kana bacaan Al-Qur'an. Yen sabenerna naon bae anu kajadian di alam dunia teh geus jadi catetan ti Allah Subhanahu wa taala katang Tuhan. Inget teh kadenya pasrahkeun bang blas cager malahan era kana amak-amakan sorangan teh nah, naonna tuh dah heueuh ngan nya kitu edan elingna mineng keneh edana tibatan elingna kitu eta teh hanteu mah ngaco oh nya bener si paun ngan urang teh sadar Quran teh jadi obat gitu. Nah itu sifa. Saterasna wa timan walladzina la yu'minuna bi adanihim waqru. Aye jalma-jalma nu teu darek iman mah rek ku bahasa Arab, bari ku bahasa luar Arab. Ah daun teu iman yeuh anger we dina ceulina diibaratkeun aya cocok. Punten lain cocok nu sabenerna da molongo lain bonge punten jelas seukeut pangdengena mah punten ngaharewas wae kumaha mah kadengeun kurang mah teu kadenge tapi nalika ngupingkeun katerangan aduh subhanallah kadengeun mah kadenge ngan diapilainkeun saolah-olah aya cocokan. Dina palebahnya na bae bakat kumung narima tutupan celina. Ana mah jarang teu kajadian maca Quran tutupan celi henteu. Paling-paling kana Quran pinahkeun channelna ngaji eta mah kan kitu lain. Nah, ngahaja ngabalieur. Watiman salajengna Allah nyatakeun tah nya Al-Qur'an teh keur jalma-jalma nu mung iman mah dilolongkeun keur manehanna lain Qur'anna lolong Qur'an keur maranehanna sama sakali henteu jadi pituduh
sama sakali jadi obat naha da geus embung ti awal na oge lamun jelema geus embung ti awal najan di wawal-wawal dah da embungeun saperti nu tadi nu boga panyakit rohani damayna teu sadar malahan embung cager najan ngahaja diterang-terangkeun oge da anger embung itu. Ini seolah-olah Al-Qur'an pribadi dibongekeun keur maranehanna teh hartina. Lajeng dina ayat anu tungtung ka opat-opat ulaika yunadauna mimmakanim ba'id. Tah ieu teh mangrupa misil tasbih tamsil dina ilmu bayan mah. Jelma-jelma nu teu iman dina celina digambarkeun aya cocok nepi ka Quran pribadi teh eueuh hartina dianggap dilolongkeun teh mangfaatna. Itu digambarkeunana saperti jalma-jalma nu digeruan ti kajauhan. Wah subhanallah. Kurowo kong kadenge naon ngomongna teh? Hantep mah kadenge ngan ukur gorobokna we tapi teu jelas naon ieu teh. Balaan sakapeung mah lain teh jelas-jelas teuing ucapanana malahan anu asupna ge hawar-hawar. Kitu digambarkeunana jelema nu mung iman kana Al-Qur'an teh lir ibarat jelema nu digeruan ti kajauhan diterangkeun digorobok-gorobok teu ngarti naon ucapkeunana teh. Napa lebah teu aya paedahna. Itu tasbih tamsil dina bahasa ilmu bayan mah. Ulaika tuh maranehanana teh nu tadi kaya-kaya na ceulina aya panyosokan lantaran mung iman yunadauna mimmakanim ba'id digeroan ti tempat anu jauh. Sami dina ayat sejen mah ai jelema nu kalapir dibere nasehat karangan Al-Qur'an teh lir ibarat nu ngangon domba nu ngangon sasatoan henteu ngartieun kana panggerona ari sorana mah kadenge ngan teu ngarti eueuh bedana jeung hayam kunu bogana kur kur kadenge naon kur teh teuing pokana nyalukan we. Terus nyamperkeun teh nyahuan hadikur-kur terek di paraban rek dipencit teuing. Ukur kadenge we tapi teu paham kana panggero tadi. Itu jalma-jalma anu kalapir saperti itu. Nah, kumaha tuh naha sikap kana Al-Qur'an teh teu pernah dilakukeun kana kitab-kitab nu samemehna? Ngan jelema ngabantah kana kitab Allah teh kana Al-Qur'an bungkul ai kitab-kitab nu baheula ditarima mulus henteu. Tah ayat nu salajengna aya 45. Walaqad ataina Musal kitab fakhtulifa fi. Temen kaula geus ngadatangkeun we Musa Al-Kitab anger we ukhtulifa dipacengkadankeun diadu renyomkeun dituduh jeunan Musa jeung sajabana satipe ti baheula oge ngan ari umat-umat nu baheula lamun ngalanggar lamun bedegong teh aya katangtuan ti Allah bisa diadab langsung tapi umat Nabi Muhammad mah teu kitu benten kaputusan Allah kanggo kaum-kaum nu baheula mah lamun doraka naker aya katangtuan dikeunakeun siksa adab nu dibalikeun bumi anu ditebak ku angin kacida tisna anu langsung kaduruk jeung sabangsana malahan anu di bere caah langsung tah eta teh lumangsung kanggo para nabi umat teu heula. Umat Nabi Muhammad teu kitu. Allah moal ngagancangkeun siksaan. Pas katangtuan nya dina ayat anu salajengna diterangkeun walaula kalimatun sabaqat mir rabbika laqudiya bainahum. Lamun teh mah aya katangtuan kecap hukum
yen Allah moal ngagancangkeun siksaan keur umat Nabi Muhammad mun eueuh eta mah ah geus beak jelema tehna oge langsung dibinasakeun. Punten prasdek. Lamun teh mah teh katangtosan kitu bisa-bisa urang geus leungit. Naha? Nah, bener ngaji maosok. Usaha ngamahamkeun anger. Hayang hadenya eta ari pelebah bolonyos menyolodat minum we. Cobi lamun mah kawasan teu nangtoskeun siga-sigana urang geus sintreuk kabeh oge. Naha? Memang sering ngalampahkeun salah. Tinggal urang naratas jalan tobat jeung sajabana. Lamun taya katangtosan kalimat hukum nu geus diheula ti Allah, laqudiya bainahum. Tangtu diputuskeun hukuman di antara jalma-jalma anu nyebutkeun Quran tadi naha teu bahasa asing jeung sabangsana, nolak ngabantah sarta nyebutkeun sihir sangir jeung sabang sana. Nah, stop tidinya. Kumaha atuh pangna kitu lalampahan. Wa innahum lafi syakin min humurim. Maha teh mangmang jeung mangmang. Tina Al-Qur'an teh nu eta kamangmangan teh ngaragukeun. Nah itu bener itu timbalan Allah. Atawa ieu teh ucapan Muhammad. Nah benar ya teh wahyu atawa dongeng nu baheula diajarkeun ka Muhammad. Nah benar ya teh mangrupi pituduh ti Allah atawa sihir-sihir nu diulik. Ragu we terus. Da kahartieu sieuna mah kitu. Min humurib. Nah bet kitu, ah kuncina mah hiji we mung iman gitu. Mung iman. Stop pamungkas. Katingali para srek dina gambaran tiluhur anu kafir jeung anu iman. Nu kafir milampah goreng, nu iman milampah hade. Kaputusan dina ayat anu 4:6 man amila soliha sabae nu midamal kasaean nu mumin teh. Nah itu atos palinapsi pahalana kauntunganana ganjaranana keur dirina. Mual dibikin ka batur mual keur dirina terus waman asaa palaiha jeung sabae nu limpah milampah goreng patut palaiha karugianana ancamanana keur dirina. Tadi dina salat Isya imam macakeun surat At-Tahrim ayat 10 nepi ka 12 Allah maparin gambaran contoh keur nu kafir jeung anu iman. Contoh nu kafir daraballahu mathalan lil ladina kafaru mar'atan nuh wa mar'ata lut kana tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma wakilat amil syai'a wakil dhulan naro madakhilin. Nabi Nuh, Nabi Lut teh wah soleh kabi nabi deuhus ka Allah Ta'ala. Ayeuna punten nini-nini urang nu duaan istri Nabi Nuh sareng Nabi Lut. Bari salaki teh mapapa beneran ngajakana hade ngagembleng unggal poe. Lain barang dahar wungkul, barang segala-galana. Tapi pelebah kana kahadean, mungun. Kalau ngahianat kena dirina, nah kira-kira Kang Nuh jeung Kang Lut siap ngabela? Teu palam yugnia anhuma minallahi syai'a. Nu jelas, wakila dukulan naromad dahil. Arasup ilaing tu kana naraka bareng jeung nu sajian. Tong hayang nanggel ka salaki. Dasar laki teh di dunia urusan akhirat kuma inte kan gitu pangalaiha kumaha tu dikersakeun lamun megawe anu kahadean sami yang tadi mati balik contohna keur kafir heula ieu mah iman heula terus kafir. Ha nu milampah kasaean digambarkeun wa daraballahu masalan ladina amanum ra'ata fir'aun
Ayo Fir'aun teh jago na kupur, pahlawan nomor wahid dina ngabantah katerangan. Sebut nomor wahid dekan wani nyebutkan pangeran meh nama. Tapi punten maneng Ibu Asia teka bawa nyanak jalan mandiri. Anjeuna naratas jalan anu alus. Akibatna najan keuna siksaan jeung sabangsana anger we anjeuna meunang anugrah. Kalah ngadua ka Allah, Rabbi ibnili indaka baidal fil jannati wa najini min fir'aun wa amileh wa najini min minal qaumit dzalimin. Ngadua langsung. Siti Asia dicawiskeun bisurgaeun ku maha ta Mbah Fir'aun. Hanteu padahal pamajikanna bageur kan. Kurang milu neng ai cinta maka akang bela anak tuh gitu lain. Teu bisa. Itu pangalaiha. Palaha hartosna keur Siti Asiahna keur Fir'aun mah pangalaiha. Ragrag anu kadua contohna nu tadi mah dicabut ti keluarga kafir, ieu mah anu kadua dicabut ti keluarga mukmin. Turiyata Imron, turunan Imron nih. Tanon Nabi Zakaria yang sabangsa canak we ieu mah tidak puran awi anu luar biasa alus. Siti Maryam lamun Siti Asiah mah dicanak ti dedengkot kalapir, ieu mah Siti Sa Siti Maryam mah dicanak ti lingkungan anu sae. Anjeunna sae pribadi henteu mamawa sugan ka ramana ka ibuna henteu anjeunna we. Nu meunang kabagjaan teh naha? Nah, memang waman man amira solihan palaha, waman asaha palaiha. Kitu tetep. Jadi sadayana wangsul deui kana poko bade bagja bade cilaka teu tiasa ngagantungkeun diri jeung nasib kanu sejen. Mutlak tanggung jawab masing-masing naha? Ditungtung ayat dieceskeun wa mallahu bighafilin bidzalamilil abid. Allah henteu arek ngadolim moal ngadolim ka hambana. Kitu saha nu meunang hade top bagian hade. Saha meunang alus top mangian. Alus lamun dikersakeun jelema megawe hade terus-terusan. Kulawarga goreng patut, kulawa maneh goreng patut maneh milu ka tuh henteu. Pisahkeun. Dikersakeun kulawargana teh alus luar biasa ye mancidal. Karunya euy budak keluarga nu alus ye mancidal goreng patut ka dieu weudeuh henteu. Pencilkeun we. Itu wa mallahu bidzalamil lil abid. Teu pernah. Dalam dolim teh tos pada uninga wad usyai bi ghairi mahalihi nempatkeun hiji perkara lain dina sakuduna. Mun Allah maparin ganjaran kanu kafir, Allah dolim. Lamun Allah maparin siksaan kajal manu harade, Allah dolim. Gitu. Ente tekitu Allah mah. Saha we. Anu midamal pada melanon BOG sadayana baris tangtos numutkeun katangtosan hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu rupina ihwatiman tiasa kadugikeun. Mangga diterjemahkeun heula. Walau jeung lamun mah jaalna ulang ajakeun eta kitab teh Qur'anan ajamian Qur'an dina bahasa asing laqalu laula pusilat ayatuhu ajamiun nah pantas Qur'ana bahasa asing wa arabiyun sedangkan nabina orang Arab. Qul huwa eta Al-Qur'an teh lil ladzina amanu hudan wa syifa wal ladzina la yu'minun fi adhanihim wa wa huwa jeung eta Qur'an teh alaihim amma dilolongkin ulaika yudaun digaruan mim makanin
baid. Walakad ataina Musa Alkitab fakhtulifa fih walaula kalimatun katangtuan kecap sabakot mugistihila mirrabbik lakudia bainahum innahum ainahum labishakin minhu murib anu ngaragukeun man amila soliha falinapsih wa man asa'a falaiha wa ma rabbuk bidhallam lil abid. Alhamdulillah. Aya obrolkeunan daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.